Punten, punten ngaganggu sareng nami Aulia. Sadayana punten ngalogal kana waktosna. Abdi sareng rencangan di pasihan pasien tutur bahasa Sunda kana wawancara perkawis kesehatan. Dupi Ibu kersa diwawancara? Insyaallah kersa. Hatur nuhun, Ibu, langsung bae abdi kawitan. Ari nami Ibu? Abdi sareng Bidan Yuni. Ibu lulusan ti universitasna? Abdi Cianjur. Di tahun sabaraha Ibu janten bidan? Abdi lulus kuliah tahun 2016. Kami janten bidan atos kirang langkungan atos 5 tahun. Soalnya Iya. Di Puskesmas Cikondang. Ayeuna bertugas? Muhun, ayeuna bertugas SK Lungsur di Membina Desa Jati di Kecamatan Bojong Picung. Kantos alih-alih tugas? Kantos tiga kali, tiga kali. Tapi memang dalam satu, masih satu fasilitas kesehatan, maksudnya satu puskesmas, masih Puskesmas Cikondang, cuman jadi desana dialih-alih desa wungkul gitu. Paling lami ayeuna sih di dieu tos bade 3 tahun di Desa Jati. Kendala naon wae anu kantos ku Ibu kaalaman salami janten bidan? Kendalanya seueur sih, Neng, pami misalkan kada dicarioskeun mah nya. Selama 5 tahun seueur kendalanya, meliputi ya kendalanya apalagi kan kalau di lapangannya seorang bidan gitu, kalau misalkan ketemu sama pasien yang sakit, harusnya pasien ini mah contoh contoh kasus ya, misalkan pasiennya yang sakit itu harus benar-benar dirujukan misalkan ke rumah sakit. Nah, keluarga pasien memang maksana udah we di sini aja dirawat sebisa mungkin, cuman kan kalau dalam kesehatan ada fase-fasenya ini, maksudnya janten ieu teh nu kedah dirawat di bumi, kedah dirawat di puskesmas, kedah dirawat di rumah sakit, janten aya tingkatanana gitu. Maksudnya tina tingkatan teh tina keparahan penyakitna gitu. Kalau misalkan kendala namanya kadang-kadang sih biasanya tina keluarga pasien sareng pasienna gitu kendala nama. Jadi nu susah misalkan ti orang dirujuk ya alim gitu. Nah, kendala kendala teh eta. Sampai anu kendala anu alim dirujuk itu Ibu tindakan? Ya, lebih konseling, lebih harus lebih dipahami gitu, dipahami lah, harus pelan-pelan bilang nanya ke pasienna. Kadang aya sih, Neng, anu pasienna teh hoyong hoyong dirujuk ke rumah sakitnya kanggo perawatan anu lebih iyalah khusus gitunya penanganan anak. Nah, berarti PR ke keluarga na lebih konseling, masihan terang bahwa ieu teh penyakitnya sanes kanggo perawatan di rumah, ieu mah kedah langsung dicandak ke rumah sakit kanggo perawatan selanjutnya gitu kan. Kalau misalkan di rumah sakit mah alat-alat kan komplit ya, teras aya dokter, teras dirawat 24 jam full gitu. Jadi sih PR kanggo bidan mah sih lebih ke ngasih konseling nak gitu, maksudnya konseling teh masihan terang gitu nya, masihan arahan Pak, kata Ibu, ieu teh panyawatnya sanes kanggo dirawat di bumi, tapi kedah 24 jam full, diparios lebih lanjut, tindakan lebih lanjut. Nuhun, pesan pikeun siswa anu hoyong janten bidan. Oh, pesan-pesan gitu kan, anu misalkan lulusan SMA gitu hoyong ayeuna kuliah ka kebidanan gitu, sih pesan namanya ayeuna ya memang kalau misalkan itu sih harus memang kalau misalkan hoyong ayeuna cita-cita urang heula kayangkeun heula, misalkan hoyong janten bidan, oh berarti udah ada niat dari hatina ya, berarti cita-citanya pengen jadi bidan. Nah, kalau misalkan udah misalkan kita menjurus kuliahnya misalkan ke kebidanan, harus dari hati gitu, Neng. Leres-leres bidan mah soalnya menolong ke lapangan gitu, jadi real gitu ya, bukan ayeuna karena boneka, karena barang, bukan, tapi ke nyawa gitu. Jadi pesan-pesan anu pikeun siswa nu hoyong lebet ka kesehatan panginten ya, sekolah kesehatan terutamina bidan ya, terutamina niatkeun heula gitu sih pesan mah, niatkeun dari hati, terus Mungkin pas kuliahna ya tekun belajar gitu. Terus ya bismillahan we, kalau misalkan memang mau benar-benar jadi bidan, jadi jangan setengah-setengah kalau misalkan cita-cita jadi bidan itu. Soalnya kalau misalkan setengah-setengah, nanti di tengah jalan pasti terputus gitu. Soalnya banyak banyak yang kayak gitu. Jadi kalau misalkan jadi bidan itu harus benar-benar dari hati gitu gitu, panginten. Boleh sakitu we, nuhun. Panginten parantos anu tiasa didugikeun. Nuhun kana waktos, jawaban sareng sadaya anu parantos dipasihkeun ka abdi sareng rencangan. Mugi tiasa manfaat kanu lihat, terutama ka abdi sareng rencangan. Mugi ibu oge dipasihan kasehatan salawasna. Hapunten bilih aya kalepatan atanapi kasalah abdi sareng rencangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.